Anas bin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bunayya iyyaka wal iltifat fi shalah fa innal iltifat fi shalah halaka. Al hadis rawahu at-Tirmidzi min riwayat Ali bin Zaid an Sa'id bin Musayyab an Anas wa qala hadisun hasanun wa fi ba'd an-nusakh sahihun. وقال المبلغ وعن ابن زيد ابن جدعان يأتي الكلام عليه وفي رواية صحيح أن أنس غير مذكور. تمت أنس بن مالك رضي الله عنه قال لو هلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ندعو رسول الله sallallahu alaihi wasallam dawuhan Rasulullah ya bunayya iyyaka wal iltifat bis-salah, iyyaka wal iltifat bis-salah, jadi iyyaka itu orang Mekah ya bunayya upamiku bahasa sunat ya bunayya pulang sanes hujan kulit iya anaki iya hujan bunaya bahasanya ya bunaya iya anaki itu bahasa sunat jika gitu kan iya kawan iltifat ibisara iya kakade anjir wal iltifat make hurahnya isolat itu waktu salat. Jadi kurang dia yang anak tingkat saya bagel bahasa Sunda apa gitu kan? Kata ekahina makan waktu kurang gelung di nasolat. Fa innal iltifat fi shalah halakatun. Lantaran saatnya nak rurat terek di waktu di nasolat teh halakat. Eta teh kahancuran karusakan. Nah, tinggal dina halakah teh aya rukun anu hiji. Halakah. Ma makna halakah? Ai sukutun bi ghadabillah. Sukutun bi ghadabillah. Sukutun bi ghadabillah teh jatuh terpuruk karena bebenuh Allah. Pulang kilen pulang urat kerep dina sholat lantaran urat kerep dina sholat kita bakal menang bebenuh Allah iya lamun Pak Eman jadi PNS kan mah gak mau kan upami urat kengin bebenuh bupati bebenuh kepala dinas. Ia mah es kuning memenuh Allah. Kadek urat-urat teret, ulah tulang kilen dina sholat. Lantaran urat teret dina sholat, kesar wajibnya akan memenuh Allah, bakal menang memenuh Allah. Warbiyan Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man tawaddaa fa ahsana al-wudu'a thumma shalla rak'ataini fad'a rabbah illa kanat da'watuhu mustajabah mu'ajjala aw mu'akhkhara iyyakum wal iltifati bis-salah fa innaha la salata li multabitin fa in khalidtum bit tatawwu fa la taqdimu fil qariyah. Dauhan
أبي الدرداء رضي الله عنه لوها لما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نادوا رسول الله صلى الله عليه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سمكرنا دم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول منوك يا رسول دوها رسول الله من توضأ sin sahaja makan wudu fa ahsanal wudu terus nyampurnakeun kana wuduna tumma sadda rak'ataini terus manehna salat dua rakaat wa da'a rabbah terus manehna minta ka pangaranana ngadumak ya da'a rabbah manehna ngadumak minta ka pangaranana illa kana ta'batuhu mustajabah illa kana amin kajadian kata jelemaan wudu dia dakwatuhu doa na pamentakna mustajabatun pasti bakal dikabulkan ku Allah subhanahu wa ta'ala mu'ajjalata digugu pamentakna dibikin ajena di alam dunia au mu'akhkharatan atawa diungkitkan mu'ajjalata digancangkan ayana alau akharata dina doa aya ajilihi wa ajilihi atrabi ajilihi wa ajilihi wa ajilihi abi ajilihi ajilihi wa ajilihi upati ku hamzah berarti engkek ka pahala nabi akhirat upami ku ain ajilihi berarti ayana eta dipercepat Tuhan. Tinggal milih weh, ini ayunnya meningkat. Jadi cuma oh ya, lima ayun meningkat. Ini koyo, oke komo. Ah, jadi dua lah. Sokia kan? Ya, terkadang upami kan dari nyuhunkan ke Allah Gusti, abdi nyuhunkan rizki. Tarah, ikilah ke nyuhunkan atas Gusti, abdi priomikir. Kalau tiba-tiba ya, itu penting nak doa nyuhunkeun artos isuk-isuk berantem mental nu mental duit padahal kurang penting teh mental naon ka Allah mental duit tapi anu datang isuk-isuk nu mental duit nah lamun kurang arti mah berarti pangentah kurang pasti jabat Allah eta teh ajil maneh mental duit teh tiba-tiba kami teh makanya begitu kan Dewi dong soal 10 ribu gantian apa kau tak 10 kali lipat nih kurang beres 100 ribu 10 kali lipat ku Allah tapi di dia disebabkan mu'akhar diungkek upami akan mengingat dina kitab hikam dengan Syekh Abdul Karim Ibnu Aqra'illah setiap doa kurang pasti diijabah setiap doa pasti diijabah tapi fil waqtil ladzi muri la fil waqtil ladzi turi fil waqtil ladzi muri la fil waqtil ladzi turi tapi nikna waktuna kumaha kami kula kumaha upami abdi nyuhunkeun ya kata Agus anu nangtukeun mere teh abdi tahu kang Agus nah ketika Agus maka bajilah engke kasembaran gitu kayak ayun, wah ayun kita kesalahan. Abi makanya jangan tanya apa. Nah terkadang orang nyuhunkeun ka Allah balik kesopan. Geus gede kena ditangtukeun, waktu kena ditangtukeun kan kurang ajar. Sok lamun urang aya nu nenta ka iman. Bagi obatnya nyuhunkeun kayak gitu aduh urang hilang goblok sia. Minta maksa nang orang ka Allah kesopan bilang gitu. Abi maksud si kamar ini ini tetes dinten kemis kita cari ketinggalan ke kurban astagfirullah kita Allah wak mana tapi bil waktu lagi kuni nah bil waktu lagi kuni yang ijabah doa nah kami menentukan ulah mana gitu kan jadi apa menentukan kan mungkin sasasi deh mungkin setahun deh kan bil waktu lagi kuni lah bil waktu bima akhtarulah la ima tahtaru anta di nafsu
anu dibikin ke sesuatu anu diurus dipilih kami lah anu dipilih umatnya. Pima tak taruh akala, pima tak taruh akala. Jadi pamentak mana ke kami mengatur pulang mana. Orang dengan itu saya jelamah minta duit A, dia dicelakkan di berau. Nggak semuanya sama. Tak bawa tak. Akan mengusia itu suka kerja di itu berangkat. Terus kaki kan jelamah ni jelamah tukar kabel ini. Terus jelamah dia, kalau di berau kita barek, nggak semuanya pada hari mereka. Jantan Allah masih hari kurang teh sesuai syarat anu kapuningan Allah yang memanfaatkan dia, yang mengkia, yang mengkia. Maka ku Allah ditangkas ayat karakter ini. Ketika orang nyumunkan ke Allah mesti abdi teh hoyong bekal budak mesti abdi teh terkadang ku Allah teh diberi makanan diberi budak masalah budak teh bagel tarah ngalur singke tarah barang penta barang di penta di bios pak amin ya di mana ya pak tak ya ketelah dan doa orang minta nanti berek ku Allah ya orang minta nanti berek ku Allah ya gitu. Nah iya kembali karena pokok permasalahan orang dalam Rasulullah sing sahaja ma'an wudhu terus nyampurnakan karena wudhunya summa sallallahu rakaatain terus mana salat dua rakaat kata salat syukri wudhu sallallahu rakaatain jadi orang wudhu terus tetapkan syukri wudhu dua rakaat pada Rabbah terus dimungkin ke Allah illa kanat da'watu mustajabah mu'ajjalah au akhar mu'ajjalah ayna di alam dunia di ijabat au akhar hakamke tapi orang yang jelas waktu di kalau insan mu'ajjulah waktu di kalau insan mu'ajjulah waktu di kalau insan mu'ajjulah di jelamat tepang sabur musuh dan bisa dikengkeng kalau ayna ajulah. Nah, dina ujungnya ia hadis iyyakum wal iltifati bis salam. Iyyakum kate marane wal iltifati bis salam make urang kare dina salat. Fa innahu lantaran saknyana aturan la salata mual jadi salat. Mual bener salatna. Kersaha limun takbitin keur jelema anu sok lurah terek dina keur salat. Inya kawal iltifat di salat kate anjeun make lurah terek dina salat. Fa inna bulan tarasanya aturan la salata mual jadi salatna. Atanapi mual diganjar ka salat limun takbitin keur jelema anu lurah terek. Fa in qulitum bit tatawwu paling pelit tumlam eh anjing kapaksa urat karet pinta kau ini di nasrat sunat pada pemimpin mobil pada doh oh kan mana ulah pakai eleh tak di nasrat parbu lah namun di nasrat salat sunat mana pakai urat karet kene di nasrat parbu nomor ulah tak harus salah salat di nomor teh lain mungkin jadi salat tapi itu sempurna ya, dikurangan ganjaran anak Allah itu di muatan itu. Wa fi riwayatin lahu ayatan bina sapalina riwayat Abu Darda di kuala dawan anak ya sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simpulinkan kesenakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kulungan dawkiya man qama fi sholati sing sahaja lemah anu nangtung salat pantafata terus manehna lurat karek dina salat mah maka raddallahu alaihi salatah raddallahu alaihi salatah bakal nolak Gusti Allah ka eta jelema kana salat hartosna anu dina salat teh moal kenging pahala ka salat lain terjadi kefiti sebab perbat pembatalan sholat kefiti makan beda deh nah pagi mah jika orang dina saum teh Imam Ghazali makan saum teh khusus ya khusus di khusus
khusus yang khusus, khusus umum model orang. Tak hanya umum mak, pas umum juga orang ke Imam Ghazali betul tak pakai. Tahu sebab tak? Sebab ulama mengarahkan puasa teh kerendahan, kerendahan gitunya. Tapi ngomongkan batur jalan, pas ya kerendahan, dorakak ditambahan, emang bohong, ibu, bila kurang puasa. Jadi Imam Ghazali kenal kata, hari anu halal beren, anu haram dipanjang. Padahal ngomongkan batur teh, temakai puasa, itu haram. Akhirnya minang, haram itu. Ngarang dengan muai anu halal beren, nah anu haram dipanjukkan. Anu halal dipanjukkan, menindah haram ada gitu di Imam Ghazali. Mungkin di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat yang di anu sahut kan istri nyon kenwi bika Rasul abdi teteda Rasul iya diwilian abdi bukan di tengiya tawar Rasul kala-kala-kala mana yang terpuasa gitu jadi kan kenalan saya tawar dah di orang berpokor tampolong kan begitu dasar kan gak kok itu tak getih jindaki gitu tawar Rasul tak mana yang terpuasa ini kene bulan puasa terus ngomongin batur. Jadi isu-isu kene terus ngomongin batur. Ayo hibu ahadukum ayyak kulal ma'afihi maitan pakaritu. Nah, anjir rasak itu ngadahan daging dulu sorakan. Kan mana yang mungkin ngomongin batur terus ngomongin ngadahan daging gilemak. Tapi orang masih kena sini ke corona. Daripada ngadahan daging gilemak. Padahal terus berat bisa ayat pula ma'afihi maita pakari hukum wa amin di mas'udin radiyallahu anhu qala la yazalu allahu mukbilan ala al-abdi biwajihi ma lam yaltafi au yuhdis rawahu Tabrani fil Kabir mawqufan an Abi Qilabah an Ibnu Mas'ud wa lam yasma' minhu. Tamkiti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala tawhan Ibnu Mas'ud la yazalu Allah tumoleh-oleh Gusti Allah mukbilan 'alal 'abdi mancok tah ka jelema biwajhihi kuzat Allah ma lam yaltaqi dia datang sunnah satu untung mari anterurat karek au yuhdis atau boga hadas dawuhan Ibnu Mas'ud ketika orang menetapkan teh Allah mancok bawas ke urang tah satu untung urang henteu urang teh atau urang boga hadas mungkin dawuhan Imam Tabrani dina kitab Al-Kabir ya hadis mauquf tampi teh Abi Qilabah tampi Ibnu Mas'ud wala biasa minhu wa ruwiya Nabi Muhammad radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala diriwayatkan tampiti Abi Hurairah radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampiti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tuhan kanjeng Nabi idza qama ahadukum ila shalah falyuqdim 'alaiha hatta yafrugha minha idza qama ahadukum dimana nangtung salah sahijina aranjen ila sholati deuk ngalaksanakeun salat paliyukdil alaiha maka urang kudu konsentrasi pikiran jeung hate teh kana sholat urang mah loba ka sholat teh ingat sholat keur sholat tapi urang teu sadar sholat paliyukdil alaiha maka anjeun kudu ningaran ka kana sholat maksudna urang kudu konsentrasi ulah katungkulkeun ku pikiran anu sejen pikiran jeung hate teh kana sholat teh hatta yaqruma minha sampai ka beres dina sholat ai urang mah kan segala rupa dibuat kana sholat segala rupa ye mah hadirin abdi we di tengah galus jam tangan di bakha ke pasar hari libur butuh jam tangan begitu
resik dhuhur abdi digenteraan kurerengkaan di asri asrama teh Sofyan. Sofyan, bisa ka dinta? Iya, habibi. Oh, nazim ya habibi. Turun ka dia. Dek ka ada abdi di dalam. Abdi diajakkan main kolita urang Arab. Kulantaran ieu jam tangan beuteuh, laan. Simpen dina kolong kursi. Aya tempat duduk nongkrong di pinggir teko beton. Simpen teh pamit di tempat eta. Terus berakhir kan mong ada rasa. Ada rasa. Beres tepar. Hilang kana jam tangan sama sekali teu ingat we. Aigeus kira-kira jam 5 tereh magrib. Alah, gimana jam tangan? Urilin teh tangan jam tangan. Kukur dengan jam tangan, oh macam itu. Begitu sholat maghrib, Allah ketinggalin aja jam tangan. Begitu Allah akbar, alah tadi ini tidak harapkan tempat duduk tadi teh, maka beres sholat maghrib dia langsung ngingki ke dia, ditinggalin dengan jentul. Tak ada kita kata panggil kan, tak ada. Jadi neangan jam tangan baris sholat langsung kan. Kalau mudah selingit duit, lengit duit tadi saya ti di tengah-tengah baris sholat. Begitu Allah Akbar, di mana kita duit berapa? Wah, itu tadi kabayar kerma dan perasaan mata di mayat teh duit tadi bila keluar ngaran muter terusan tapi kabayar sholat teh pakai dengan duit. Lama duit tengah pagi sholat ruksah. Nah di dia dawuhan Rasulullah di mana sholat paling lebih mengandai hatta yang perlu minha konsentrasi kurang hati yang pikiran tekan sholat sampai ke beres. Wa iyyakum wal iltifati fi sholat wa iyyakum kate aranjin wal iltifati fi sholat make rurat karet dina sholat. Fa inna ahadakum lantaran saknyana salah sahihina aranjin anu sholatnya yunadi rabbah eka teker munajat ka pangeranana mada mafis wala salilah manihna ayat dina sholat. Jadi urang teker munajat ka Allah kudu make etika, kudu make hormat. Urang teh nuju munajat ka Allah. Coba lamun urang keur salat tarawih eta urang keur munajat ka Allah. Da urang salat tarawih urang keur era batu. Lain hayang dina hate, lain resep ieu mah kabawakeun. Gara dina eta mun teu sakang kaliaca geus ayeuna urang. Malam pertama kadua ke mah ditulis tinggalkeun dia tarawih teh. Jadi urang mah da ada kata-kata munajat dina salat. Wa an Ummi Salamah binti Abi Umayyah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat kana an-nasu fi 'ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza qama al-musalli yusalli lam ya'du basaru ahadihim mawdi'a qadamihi fatufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakana nas idha qama ahaduhum yusalli lam ya'du basaru ahadihim mawdi'a jabini fatufiya Abu Bakr radhiyallahu an bakana Umar radhiyallahu an bakana nas idha qama ahaduhum yusalli lam ya'du basar ahadin mawdi'al qiblah thumma tuwfiya Umar radhiyallahu an wa kana Utsman bin Affan radhiyallahu an wa kanat al fitnah bal taqata al nas yaminan wa shimalan. Ya hadis tampiti Ummu Salamah binti Abi Umayyah radhiyallahu an zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam
ya Ummu Salamah teh kalabat Ummul Mukminin bojona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaha sayyidatna Ummu Salamah qalat nadawkir kanan nasu kajadian jelma teh fi ahdi Rasulullah di zaman Rasulullah idza qaman musalli yusalli di mana nantung al musalli jelma anu salat yusalli manehna ngalaksanakeun salat maka lam ya'duk basaru ahadihim mawdi'a qadamaihi lam ya'duk maksudna lam ya'duk telan biar tajawas henteu ngaliwat paningalina teh kana ngaliwatan kana sukna jadi keur salat di jaman Rasulullah ka harap unggul tunggul ka harap di zaman Rasulullah patufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terasnan tuntun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakanan nas jadi menjelamat idza qama ahaduhum yusalli di mana nantung salah sahih jelamat ke salat lam ya'du basar ahadihim mawdi ajabini maka tengah liwat basaru ahadihim paningali serasin yang mau diajabini karena tempat sujudnya jadi lapan di zaman Rasulullah tunggu teh karena suku tunggu bisa maka begitu di zaman Abu Bakar mah jelema karena tempat sujud karena kagang mencerok karena tempat sujud dasar di zaman Abu Bakrin radhiyallahu anhu bakana Umar radhiyallahu anhu nyakajan tenang begitu sayyidina apa tuwfiya Abu Bakr teras ngantunkeun Abu Bakar bakana Umar radhiyallahu anhu nyadigentos khalifah ku sayyidina Umar radhiyallahu anhu bakana nas kajadian jelema teh idza qama ahadun di mana nangtung salah sayyidina Yusuf di salat lam ya'du basar ahadihim tarana liwat paningali salah sahih yang jelam salat mau di'al kiblat di kanak tempat kiblat jadi iskaharta macam yang keharta di zaman Abu Bakar makanan tempat sujud di zaman Rasul meninggali kanak sampean begitu pupus segini Abu Bakar di gitu segini rumah keharta jelam sumpah tubuh fiyah Umar radiyallahu anhu teras nantunikin alam dunia segini Umar radiyallahu anhu bakana Uthman bin Affan radiyallahu anhu nya digentos ya khalifahku segini Uthman bin Affan radiyallahu anhu wakana til fitnah nya di zaman segini Uthman lah kajan dengan fitnah segini Umar tekan dibunuh kan sampai ke didobrak pintu gak bayangin kelas sahabat jadi berontak anu teu akur anu kentang ka pemerintah terima imam mata kabin teu aneh lamun kelas Jokowi ditentang jika kita pakai Jokowi Allah wae dilawan Allah dilawan apa ngalawan Allah dilawan ngalawan Raja Namrud ngalawan Rasulullah mami ulah aneh panun ayat pertentangan jika itu. Begitu di zaman Sayyidina Utsman terjadi fitnah, maka faltafatan nas yaminan wa shimala. Maka geus Sayyidina Utsman mukus pak yelma teker salat loba urang tarek pak sin aya anu musuh. Sin aya musuh ditukar. Faltafatan nas yaminan wa shimala. Bayangkeun. Sayyidina opat khalifah Sayyidina Umar dibunuh di jalan tempat Sayyidina Usman dibunuh di Moskuran di bumi kan
Dugi kayana pemerintah lepak yang mudah-mudahan yang ajar saya pengajian itu yang di orang-orang di Turki sampai kayana ayah kena kan mushab tilas segi di Nusman aku masih kena berlumuran darah di museum Turki anu kamari rame di hebohkan atas kepikiran akan Ayah Sofya. Ayah Sofya ke 900 tahun gereja katedral. Jadi gereja termegah di dunia. Ayah Sofya itu Konstantinopel kepungkur pusat kekuasaan Kristen Katolik dulu Katolik semuanya dulu Katolik Protestan lah di abad ke-14 anu protes ke Katolik ini Protestan 900 tahun gereja etatnya gereja termegah di dunia Ayah Sofya ketika perang kalah sama Muhammad Al-Fatih jadi begitu kalah ku Islam anu harita komandan Muhammad Al-Fatih maka pindah kekuasaan ke Islam Konstantinian jatuh anu berkuasa umat Islam anu disebutkan dina bahasa budak kalau otomi Daulah Utsmaniyah Daulah Utsmaniyah maka dipeser si eta gereja teh bakat kusopan sareng santunan si eta gereja teh dipeser jadi wakili Al-Fatih sejak itu di dalam masjid maka di dalam masjid Muhammad Al-Fatih selama 481 tahun dan Al-Fatih jatuh diambil kekuasaan di Turki jadikan Republik Merdeka Kamal Atatürk tahun 1923 diambil alih Kemal Atatürk jadi sekuler maka Ayah Sofya anu tadina masjid diminta ke negara-negara Eropa Amerika Inggris semuanya minta supaya dijadikan museum maka tahun 1934 di dalam Mesir kan bukan akan kamari kan dengan tanggal 24 Juli kamari ku Presiden Erdogan dikembalikan dari di masjid ya jadi alhamdulillah yang akan ingin harus itu bukan gereja dijadikan masjid dan gereja namun ke sebuah ulat etatnya masjid sudah berjalan 481 hampir 500 tahun berapa ya dijajah Belanda 740 tahun kan dijajah Belanda akhirnya orang merdeka tapi ke Agus itu bakal datang teh karek sabar tahun tak 70 sabar 75 belinya iya 45 jadi 75 tahun iya 481 tahun kan nah kamari berhenti dijadikan museum tahun 1934 maka berhentilah gambar masjid di dalam museum ya di museum selama 86 tahun berarti lah itu jadi pada merdeka orang kan orang 45 itu 86 tahun kamari dikembalikan dia jadi masjid rupa-rupa kemarin itu naras kan semua pak yai itu sah sholat pada esoknya saya terlalu batin pikiran sholat pendidiknya dimana so pada dari sholat jadi yang terakhir salinya Allah mau terbeli malaikat terbeli mana yang membelikan mana orang sholat di sisi jalan bro di mana orang di sisi jalan kalau nggak bawa para kirinya kan lemah hayang sholat kan mengaji untuk sholat di sisi jalan kalau jika waktu besok sepana medsos asupin kena YouTube orang sholat di sisi jalan tol itu salah salah kali lapor ke malaikat
فالتفت الناس يمينا وشمالا. رواه ابن ماجه بإسناد حسن، إلا أن موسى بن عبد الله ابن أبي أمية المخزومي لم يخرج له من أصحاب الكتب الستة غير ابن ماجه، ولا يحضرني فيه جرح ولا تعديل، والله أعلم. الترهيب من مسح الحصى وغيره في موضع السجود واللفظ فيه لغير ضرورة. يعني كمان ترهيب من مسح الحصى في من يبهكن كسيح الحصى وغيره سلحان في موضع السجود في تempat سجود واللفظ فيه yang menyimpan tempat sujud di ghairi daruratin upami teu aya keperluan. Nah, ibab teh kan ayeuna moal nyambung kan. Naon sababna? Sabab ieu keur antung zaman baheula haji nu di zaman Rasulullah. Di zaman Rasul teu aya make geranit jiga ieu. Jadi urang teh mun abi jiga kan geus dianggap rek haji urang teh sare yang lupa paharet tapi
ayam muncrat kahat dibayar. Diingatkan di ahli Umar bin Khattab di zaman Sayyidina Umar kan. Ya jelema ana jumaah lain memperhatikan khutbahnya, memperhatikan akidnya Sayyidina Umar. Begitu beres khutbah, beres ketepan, kumaha ketik jelema. Saya tadi ke jumaah ningalikeun baju ka Amirul Mukminin dibilang ku saya tamalna ka Amirul Mukminin presiden dibilang ka kurangnya tamal akidna sampai ke 14. Aya nu jumaah nilang tamal baju. Dibilang ku saya sampai ke 14. Eta teh ngagambarkeun jiga kumaha tawadhu'na sanggeunna umat. Dawuh Ibnu Abbas, lamun maneh jadi pimpinan hayang adil sing loba ingat ka umat. Tapi bayangkan bahkan Sayyidina Umar masih dibunuh kan? Anu adil juga itu masih dibunuh Sayyidina Umar. Tak pula kaget tu orang ingat ini. Nah, dahulu Rasulullah, Fa'inna rahmat ketua jawab terbitu hasan wa sabun nasa wa ibnu Majah wa ibnu Huzaimah wa ibnu Hibban fi sahihihiman. Walaktu Huzaimah ay rapatna Ibnu Huzaimah dia. Idza qama ahadukum bis salati fa inna rahmata wajibu fala tuharrikul hasa rawahu kulluhu rawatu Abil Aswad Abil Ahwas. Dawat Ibnu Huzaimah, idza qama ahadukum bis salati, di mana nantung salah sahihina arangkin dina salat, fa inna rahmatat wajibuhu, sanyana rahmat ningal nyampurkeun ka manehna, kusabab kitu pala tuharrikul hasa anjeun ulah nyaho kesi tuharrikul hasa aina tasbinu bi ayyi amrin akhar siwa salat. Maksud nama di lima ulah pakai kabin bat pagawai kalau sedikit kerja mampu sekolah. Mau di mana ayat dia kan? Ida abdul isya wal asya pakat di mana asya? Di mana lapar? Dahal wis ayat jim adan berkumandang. Maka dahal lapar. Bisa kali menindah ingat sholat, mending sholat ingat dahar. Jadi di mana asya makan malam, di mana waktu isya jin lapar hayang dahar, dahar hilang. Tahu maksudnya supaya sholat kurang ulah kabebat kudahar. Maka beras kenyalah. Bahkan lebih dari itu, di mana waktu masih emek panjang, orang tunuh nak naker hilang tenggelam itu, boleh tenggelam supaya orang sholat, ulah terumbangan di dalam sholat dari nurutan apa? Seperti jelas kalau perlu dibaca sholat. Nah dengan yang imam masa ini, betul seperti kemana gitu, dari sholat. Wa an Mu'aykib radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, tambiti Mu'aykib, saya pesankan di Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala nadawkir, la tamsahil hasa wa anta tusalli, fa in kana la budda fa'ila fa wahidatan tasbiatul hasa. La tamsahil hasa wa anta musalli ulah wa anta musalli ulah nyokesi bagi manehna salat. Fa in kunta la budda tapi lamun teu meunang henteu pahila maneh kudu ngalakukeun nyekel keusi eta bahwa hidatan ulah loba ting hiji we tasbiatan hasa keur ngarantakeun hartosna ulah ngararaka tempat sujud jeung tempat salat bari salat. Lamun dipilahkeun memehna tah. Itu beres jeung tempat
pas sujud ulah sampaikan di napal basujud ayat batunya seket yang meminahkan di tempat sujud kurang ayat batunya seket begitu sujud cara ngarahin kebayangin ya. Jadi kemikian ke Arabnya wal kebayangin juga kemarin abdimah Masjidil Haram masih keneh kesi ngalaman terus sholat di padang pasir ambil jadi mahasiswa minum jadi kurang Arab malam kemis libur sepiak tak ada sih bicara abdi kan karena mobil barang di mana wah itu penting-penting teh memang bahula isi nafkah aja kan ayah istri kan ya nabi istri kan para itu masuk di sini dalam 84 gitu 84 baru masuk di sini 82 galau pun itu hari kan apabila memang kemis kan kurang ada nomor kemis malam Jumat kan libur kemis Jumat kemis libur siapa lah Jumat libur maka malam kemis kan abdi diajarkan kita satu putih kan bagi masakan di padang pasir teh main bahan lampu nanti pulang mobil mobil teh jajar pun rumpun lampu nakal agar itu ada orang milutnya orang di miluan gitu beres tapi waktu makan malam-malam mereka puasa Allah sholat di nakasi kan di nakasi kita sholat anu namina masjid masjid batu bias terkurung jajar ini batu agar pemikiran pemika Allah masyarakat guru neta kurang padui mabaku ya dijajarkan itu makanan apa kan mungkin di zaman Rasulullah ayat rukah panah di masjid itu dalam waktu ketika di masjid itu nah di dia maksud nama lamun itu menang itu kewahidatan ayu marwatan wahidah di tasbih imam di sujud sakali baik ngarakakan tempat sujud ulah sampai ke ayam batu anu mata gara hitin karena tangan ini susah nak sholat astagfirullah wa an Jabir radhiyallahu anhu qala tampi ti Jabir radhiyallahu anhu qala sa'alatun nabi ya sallallahu alaihi wasallam an mas'il hasa bis salat simpurin kumaras kakan di nabi sallallahu alaihi wasallam an mas'il hasa bis salat tina nyok nyabak kesik di nasrat pakala wahidatan sekali we wala antum sika anha khayun laka min mi'ati naqatin kulluha sudra hatta wala antum sika anha ari ngekerna nahana anjin antum sika wala antum sika anha ari nahana anjin ngakarna anjin anha tinanya baku sitea khairun laka lebih alis ke anjin aywa ilam tarhami mimmi atina patin tibatkan anjin boga seratus onta kulluha sudul hata anu kabeh na sudul hata sehingga kita ingin patah onta mahalus onta-onta geraga aralus terbang jadi untuk nyokong kesik kersolat lebih halus tibakan boga kontak 100 kita bahasa-bahasa anu yang dekat tinggal di kurang dan kurang bis segala pakai kudu ketinggal di kepanon wa Abi Salih maula Talha radhiyallahu anhu tampi Abi Salih maula Talha radhiyallahu anhu qala kuntu 'inda ummi Salamah jawzin Nabi sallallahu alaihi wasallam dawan Abi Talhah simkurin ayat di Ummu Salamah jawzin Nabi sallallahu alaihi wasallam bojona kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'atadu qarabatiha teras dongkat wargi sabun pemuda dujumatin anu gaduh rambut panjang dujumah jumah teh rambut panjang ma makna jumah tinggal akan antaopat as-sya'ru
يصير إلى فوق الكتفين jadi rambutnya semetak-tak sekira tujuh mah pemuda warbi Ummu Salamah rambutnya gondrong pakala yusandi teras kata pemuda teh sholat palamma arada ayyas juga begitu pada sujud si eta pemuda teh napaha anjina nyupan tempat sujud nata napaha napaha anjina nyupan tempat sujud nata pakala teras kata Ummu Salamah la taf'al ulah make nyupan tempat sujud fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margi saya kasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadukil di bulamin lana aswad ka pembantu simkuring aswad aswad dan kulitna hidup ya Rabbah ya Rabbah ya Rabbah namina Rabbah lain Rabbah Rabbah nangis alif ayo Rabbah bahasa Sunda awah gingsir dia kan bisa Rabbah ima Rabbah namin yakni kan ya Rabbah tarrib wajhak ya Rabbah tarrib wajhak kekuat marobat tarrib wajhak tanuhan tah beungeut maneh tarrib wajhak tanuhan tah karang maneh rawahu Muhammad bi sahihi wa rawahu Tirmidzi bi riwayat Maimunah Abi Hamzah bin Abi Shalih an Ummi Salamah jadi tarrib wajhak tanuhan beungeut maneh teh nuduhkeun kana yen nunjuk netepan teh urang tawabu nyanakeun sagala rupi ka Allah dina bahasa anu paling simpel mah cek bahasa Jawa bahasa Sunda urang bakat betana kana perintah Allah sehingga anu handap jadi luhur anu luhur jadi bujur tadina dihandap jadi kaluhur tarang tadina diluhur jadi lamun sujud kumaha kan bujur ka luhur lihat kami di Al-Qur'an disebutkan minha khalaqna wa fiha nu'idu wa minha nukhrijukum taratan tentu kami kan minha tinatan khalaqna kum kami nyiptakeun kamaran wa fiha nu'idukum jin kana tadi kami malikeun maran wa minha nukhrijukum taratan ukhra jin tinatan kami ngaluar kumaran sakali minha fiha minha tilu kali ta kana tanah tina tanah kana tanah tina tanah naon maksudna maksudna di mana urang aya rasa sombong aya rasa kolontong aya takabur tunggu takahana urang teh tina tanah ari tanah teh sahadapeun suku suku urang masih kena kesenang tatane mah hanap kesenang urang jadi harkat darajat maneh tekah itulah lamun dibahasakeun naon hebatna naon jagona naon gayana nu meuli kembali dawuhan Allah inna akramakum 'indallahi mah nilai nu paling mahal teh takwa lain jagung gedena nyalaun keur sapi mah keur domba harus gede ai jelema kira-kira gede mah bakal manfaat itu jelema momoal dihitung gede mah moal dihitung leutik mah moal dihitung jangkuna moal dihitung kenek mah anu dihitung teh arqaqu nilai takwa teh dawuhan Allah tapi keur urang sesama manusia deui maka dawuhan Rasulullah anu pangsaehna teh khuluqan akhlak ari akhlak teh etika jin keayaan perilaku orang ketika bergaul sareng batu hirup sorangan mah urang teu kudu make akhlak tapi ketika jin batu urang make etika make sopan santun keur jin batu contohna aya deui lamun urang bedegol jadi kumaha aing abdi kamari
Sunan Sunan Gunung Jati Cirebon. Tapi kemarin di bulan di orang masihan semangat marahan, maka dina serat puleman teh laki-laki berbaju batik lengan panjang, baju batik lengan panjang, kira-kira lamun urang datang karena konangan make baju tidur. Di baju urang tapi baju tidur, cek urang kumaha ieu baju lain, kira-kira urang kaasup jelema anu gaduh akhlak teh. Jadi urang jelema teu boga akhlak, maka akhlak teh memposisikan hidup urang sesuai sareng kaayaan. Lamun ieu kumaha teu bisa, kumaha urang anggeun we urang ditutup-tutup patu mun teh abdi urang teu bisa hidup sorangan. Urang hirup kudu make batur. Eueuh nu gede, eueuh nu leutik, eueuh nu beunghar, eueuh nu miskin, hirup teh perlu ka batur. Contohna, lamun Haji Sofyan jadi jelema gagah, pejabat, kaya raya, kuat. Nah, dia bisa hirup sorangan gitu. Jadi hirup teh tong borong make kasusah, kabungah wae perlu batur. Emang lebar duit, aduh kain kaya bunga hanya asuk kain amonji sorangan ayam bunga, sorangan di iman seserian kira-kira kemana langsung jawab ke NKRT si Pak Eman bawa ke rumah sakit jiwa karunia. Jadi kurang bunga lain butuh kabar kok susah, maka kurang kudu alus jin batu, kudu alus jin katana, kudu alus jin bulu resak roto hirup teh anu ngalama hirup terperlu kabar tuh terbisa kemana. Jadi tarbib wajah. Nah, dina hadis Allah Imam Tirmidzi kan min riwayat Maimunah Abi Hamzah dan Abi Shalih dan Ummi Salamah qala ra'an Nabiy sallallahu alaihi wasallam gulaman lana yuqalu lahu aflah yuqalu lahu aflah. Eta di marbah ima aflah. Ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ningalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam gulaman kahiji hamba sahaja lana nukami dawuhan Ummu Salamah yuqalu lahu aflah anu disebutna teh eta gulam teh aflah ida sajada di mana teu sujud napasa manehna nyimpan tempat sujudna. Jadi si Aflah tadi mana sujud pasti nyimpan tempat sujud. Pakala teras adaukan di Nabi ya Aflah tarrib wajhak, ya Aflah tarrib wajhak, Aflah kanuhan tah tarang mane tarrib wajhak kira turun dia tarrib wajhak kanuhan tah belum mane. Waqad taqaddama fi tarhib bis salah hadis Hudzaifah radhiyallahu anhu. Parantos ti payun dina tarhib bis salah. Tarhib dina salah hadis Hudzaifah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min halatin ayahi dikayaan yakulul abdu fiha anu kajadian al abdu jelema fiha dina eta halah ka dina eta kaayaan ahabbu ilallah langkung dipika cinta ku Allah min ayyarahu sajidan tibakan ningali sujud. Jadi mual ayat perilaku jelema anu dipika cinta jeung dipika resep ku Allah iwalti Allah ningalikeun jelema sujud min ajra musajidan yughaffiru wajhahu fit turab. Jadi teh urang yughaffiru wajhahu fit turab teh manehna nancepkeun ngantalkeun tarangna kana tangi. Teu aya perilaku anu paling dipikaresep
yang dipika cintaku Allah iwati ningali jelma ngantelken nancemken tarakna kana tani rawahu Tabrani bi anna dhalika alamatun ala khudu'il 'abdi amama rabbih sabab eta teh nuduhkeun kana tawadhu jeung rendah hatina urang di hadapan Allah. Jadi terkaya perilaku anu paling dipika cinta ku Allah diwati ningali jelma nancepkeun tarakna kana tani di urang apa ayeuna teh aya tani kan di urang teh aya tani at-tarhib min wa'adiyati adalah hasilati fi shalah ieu tarhib ancaman keur jelema anu nieun cecekelan dina salat anu kelak an abi hurairah radhiyallahu anhu qala tapi ti abi hurairah radhiyallahu anhu qala dawhanana nuhiya anil khasri bisfadati rawahu bukhari nuhiya anil khasri bisfadati rawahu bukhari wa muslim wa tirmidzi wa raquha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yusalli ar-rajulu mukhtasira wan nasai nahwa wa abu daud wa qama ya'ni yadha'u yadahu ala hasiratihi hasirat kan diurang semacam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad naun tongkat anu ditancapkeun naun tangaranna pan masjid tadi itu teraya pihak jadilah mun diurang mah di mana salat henteu meunang nyarare atawa henteu meunang leungeun dicekelkeun kana pihak gitu lah urang salat sabeulah di kana pihak berdoa bismillahirrahmanirrahim tapi anu katuhu gitu nya eta hasilna maksudna kitu kan dalam salat di sisi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salat di sisi pihak nyekal gitu tak tetapi ini orang di sisi tembok orang salat di sisi tembok apa disarannya kita kena tembok beri nyarannya kena tembok kita kan anu tekenin wa anhu radhiyallahu anhu tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayyidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-ihtisar fi shalah ay nyarane atawa muntan dina waktu salat nyarane atawa muntan dina waktu salat dekat tuka ka gigir kan urang gigih dina jajaran pangkuan nyarane eta eta teh dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rohatu ahli nar nyarane atawa nyepeng naon wae urang keur salat teh eta teh istirahatna ahli neraka rohatu ahli nar wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahih وعن أبي الجهم عبد الله بن الحارث ابن الصمح الأنصاري رضي الله عنه الترهيب كان الترهيب في المرور بين يدي المصلين يعني كمان كرجل ما أن لوات كهربن عن صلاة أن لوات كهربن عن أن أبي الجهم أن عبد الله بن الحارث ابن الصمح Al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ya'lamul man baina yadayil musalli madha alayhi lakana an yaqifa al-wa'ina khayrun lahu min an yamurra baina yadayhi qala Abu Nadh la adri al-wa'ina yawman aw shahran aw sanata rawahu al-bukhari tampi ti abi jahmi
bin Jahmin bin Abdullah bin Al-Haris bin As-Sammah Al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law ya'lamu mal lan akalun sahar wakalun al-mal jelma anu ngalibat baina yadayil musalli kahar penjelma anu salat mada anai mada anai siksa naon gitu kan mada anai karena siksa dindoraka anu bakal kena ka manehna jadi mada anai lamun jelema nyamun sagede kumaha dosana jiga kumaha dorakana ngaliwat ka hareupeun anu salat lakana tangtu kajadian ayat tipa ngajanteng manehna 40 gitu 40 tadi ke 40 weh 40 bulan 40 tahun tapi yang jelas 40 tahun kan ayat tipa 40 khayunahu min ayyamur rabbina yadai lebih halus ngajanteng manehna 40 tahun daripada kudus ribat harapin jelema anu salat orang biasa terlalu di Madinah ya. Di Mekah atau Bati ke Haji Asyik di Madinah kalau di sepeda sholat siksa jadi orang masih terlebih ya. Di Madinah masih proto lamun jelema jika rumah apalna dorakana dosana siksana keur jelema anu ngaliwat ka hareupeun anu salat maka manehna ngajanten 40 tahun lebih halus daripada anu ngaliwat ka dinya eta teh mubalaghah kan pirang ngajanten 40 tahun teh kumaha ngajanten 40 poe teh kumaha maksudna lamun nyaho kana dorakana mah teh ngaliwat kitu lah tinggal kurang batasan tempat anu sholat. Nah, batasan tempat anu sholat teh tempat sujud. Namun upami di Arab Saudi aya saya pernah ningali lamun dia anu sholat dan dina naon dia harita. Ngeun kuasi anu jendangnya atau esok aya ulah ngaliwat batasan tempat. Di luar sajadah maka dia geus sering tempat anu sholat. Jadi harus anu sholat teh sareng sujudan. Sabet sajadah. Batas sajadah itu tempat sholat. Kalau mau ke sujud, mau ke sujud, tempat sujud, tempat sujud teh berarti anu di alam dua pandangan, anu di alam taat, anu di alam suur tada, dia macam, maka ayat lamun urang sholat dia di negara ini, terus ayat-ayat yang kurang tengok kotor kan pulang tengok kotor kayak ayam tapi diurang masuk kaget ayam diukut ayam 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 jadi kotor kita kayak kotor kenapa dah urusnya diurus ayam diurus kotor ayam terus orang karompongan tak bersujud gitu kan orang bersujud karompongan jadi kita ayam hukum lah jika rumah gitu lah ayam hukum lah tapi dengan hukum pidana yang perdata iman hukum salat ayat menyebabkan makruh kan? Siapa kudu bersih tempat anu disebabkan tempat salat ayat kata lamun di sadaya nak entah sasaja dahil entah maka kapa entah telah mengurangkan ngarong pada kena terkena terkena karena tempat sujud kan? Oh, entah liwati entah kudu mikir kan? Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa Rawahul Bazzar wa laqtuhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul simkurin ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadoki Rasulullah law ya'lamul maru baina yadayil musalli madha alaih lakana la'ayyab lakana la'ayyakuma arba'ina khalifan khayrun lahu min ayyamur rabbaina yadayhi law ya'lamun man lamun apalun jelma anu ngaliwat baina yadayil musalli kahadapun anu salat
Mada anai dosa, doraka, siksa, anu bakal kena kamanehna. Jadi lamunnyaun dosa na ngaliwat ka hareup hiji manusia, lakana tangtu jadi la ayyakum arba'ina kharifan. Lamun ngajarkeun manehna arba'ina kharifan 40 tahun. Kharif. Jadi di Arab waktu aya 4 kan. Aya sayyid, aya sita, aya kharif, aya rabi. Ayah Rabi Mamordek kali itu perpindahan kan? Perpindahan kena musim panas karena musim dingin kali. Tapi kalau tidak musim panas karena musim tidak musim dingin karena musim panas. Tidak musim panas karena musim dingin ayah Rabi jadi itu ayah apa? Ayah Sita, ayah Sri, ayah Rabi, ayah kali. Nah kali dilambangkan tetek kerbahaya. Lamun Rabi dibat dilambangkan kerkabahagiaan. Arba'ina kharifan teh 40 tahun kharif. Nangtung 40 tahun khairun lahu lebih alus kamarina min ayyamur rabaina yadai tibahkan kudu ngaliwat ka hareup jelema salat. Ya biasa lah orang salat di depannya kan ditukar orang kan ada mas kok orang ke salam ditukar batu masih kene udah lain gitu. Permasalahan dunia. Warijalu warijalu sahih. Qala Tirmidzi wa qad ruwiya an Anas hadau Imam Tirmidzi parang kas diriwayatkeun tampil ti Anas annahu qala sa'a Anas kadoki la ayyaqifa ahadukum mi'ata 'amin la ayyaqifa arinan tunna salah sahihina aranjin la ayyaqifa ahadukum arinan tunna salah sahihina aranjin mi'ata 'amin 40 tahun khairun lahu mi'ata 'amin 100 tahun ya mi'ata 'amin 100 tahun khairun lahu min ayyamurra baina yaday akhihi wa huwa yusalli lebih halus ngajarkan 100 tahun teh tibatan kudu ngaliwat ka hareupeun dulurna anu keur salat. Jadi ngajarkan 100 tahun lebih halus tibatan kudu ngaliwat ka hareupeun anu salat. Ah, da urang katanya jeung teu apalah gede naon bedegong. Wan Abi Hurairah